Tembang Kamelang bagian kaopat karya Edi D. Iskandar. Lagu urang lagu lawas, tembang asih nubihari, sumanding nasanubari, ngancik nasagara rasa. Sakapeung sok nalik diri, malik nanyakeun kareueus, naha geus dalit ngahiji, nepikeun warisan karuhun ka anak turunan sorangan. Pawurngan ngahiap batur, ngelingan ka balarea, bari lali kawiwitan lantaran melakanyaah sirungna aya di urang.